abdi dari Manjaajakarta bade ngirimkeun mesin ke Bandung Jawa Barat. Barang ready di dia di Manjaajakarta. Hayu akang ibu sadayana anu bade meser ka dieu wae nya. Hayang mesinan wae aya. Sok mangga ka dieu murah meriah ieu grosirna aya di Jakarta Timur Ciracas Kelapa dua wetan. Ayo mangga akang teteh ibu sadayana mak bapak-bapak aki-aki ini ka dieu nya. Oke hatur nuhun sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.